Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui dina video panganyarna nyaeta tina bahasa Sunda kelas 4 materi ajarna kalimah wawaran. Kalimah wawaran, naon ari kalimah wawaran teh? Kalimah wawaran nyaeta kalimah anu ngawawarkeun atawa ngabejaan kabatur ngeunaan hiji kajadian atawa kalakuan. Kalimah wawaran henteu ngabutuhkeun jawaban atawa ngalakukeun hiji pagawean kanu diajak nyaritana. Contoh kalimah wawaran: kuring resep melak lauk, patani keur panen di sawahna, hayam hendog dina sayang. Contoh kalimah wawaran salain ti eta ayeuna titenan runtuyan kecap di handap. Kahiji, aya kecap, resep, santi, kembang, melak. Jadina santi, resep, melak, kembang. Anu kadua, ngamimitian, hayam, ngurus, rek, jaka. Kalimah wawarana jaka rek ngamimitian ngurus hayam. Pancen. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.